طفي أبدا لن ننتهي أملا إنا كبرق في السماء جاء ملتهبا. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Alhamdulillah orang masih diberikan kesempatan menghidupi yuswa kesehatan, kemampuan fisik terutama ke pancegan mana orang sadaya kamu salamina aya dina jalan ajeuna terutama di bagian dunia kalintang bisa alisna nalika orang ditangterkeun digenahkan, dibetahkan binatang ke anjeuna kata menangka kurnia puncak pangabutuh orang sadaya sakumaha setiap saat orang doa dina Fatihah orang hanya 5 dengan Allah apa tadi sedang 5 rukun Islam apa ayat 5 pangabutuh manusia dina Fatihah teh kusibir mau ada di wincik nilai mengkatina pada dugikan dina hansa namun kamu ada dasaran baik birahin puncak harapan orang sadaya teh digenahkan dinikmatkan dina ibadah jenengan Allah nerima nyata Allah Rabbul Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yaumiddin kita 5 lajang rukun Islam syahadat sholat zakat saum Ramadan sareng ibadah haji lajang pangabutuh manusia nyata iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Nu kahiji iyyaka na'budu kabutuh manusia ibadah. Anu kadua iyyaka nasta'in isti'anah tempat minta tulung. Anu katilu hidayah ihdinas siratal mustaqim. Anu kaopat siratal mustaqim istiqomah. Anu kalima nyata siratal ladzina an'amta 'alaihim tolabun nikmah ibadah isti'anah tolabul hidayah tolabul istiqomah tolabul nikmah yang nalika orang para testang terbina ibadah seterusnya itu teh prestasi besar kesadaran jami biasa seperti itu ibadah anu taat alhamdulillah namun kayak betah dia ibadah mah masalah yang lain itu menangkal dasar orang saya biasa sumping setiap mingguan setiap pagi kemis kajian kata kurnia anu kalintang pisan ageuna jalanan anu teu angkat sanes teu terang saena kata Nabi teu paham penting tapi tadi teh hidayah Allah kayak jadi hidayah dilalah kedua hidayah makna anu akhirna tiasa ngamakeun oke tiasa nikmat dina ibadah ka anjeunna eta minangka buka urang teraskeun anja serat An-Nisa ayat 42 kamari 41 pertemuan ayat ke-42 A'udzu billahi minasyaitonir rajim yauma idzi yawadul ladzina kafaru wa asaw rasula law tusawwa bihimul ardu wala yaktumuna allaha haditsa artos ringkesna yauma idzin dina poe eta yawadu ngaharep
alladzina kafaru jami-jami nu kalufur wa asya'u rasulah anu daraka ka rasul mumpang ka rasul laut tusawa bihimul ardu ngaharap sangkan disaruakeun jeung tanah ketiasa di parios naon margina ajeng wala yang tumuna waha matiasa nyumput ti Allah hadisan sakecap baik gitu. Sebagian tafsir atau nabi terjemah kejadian dekwar kejadian Tuan Hasan Ustaz Komarudin Soleh ucapan dua nana terlepas hadisan ucapan hadisan peristiwa oke. Namun dikaitkan sareng runtuh yang ayat bagi tungtung nanti seperti itu maka ageuna kalau berarti Asarawi yang dimaksud adalah ucapan itu bohong dalam ucapan kepalsuan dalam ucapan nutup kebenaran ku ucapan ngahalangan kemunafikan ku ucapan sebagai kamuflase sebagai cara bikin ngahalangan kawanan gitu. Nyumputkeun hati kakotoran hati dina ucapan gitu. Nutupan kagorengan perilaku dina ucapan. Nu janten tempat nyumputna. Eta anu dipahami tina tafsir Asarawi oge Al-Furqan oge Al-Amin seperti itu. Sok sama sarbian tafsir kalau terjemah Quran depan mah ngahartoskeun kejadian langkung luas namun kurang biasa malibih langkung mana langkung spesifik langkung kena tepat sanes itu bertentangan sifat Quran seperti itu dina ayat satiatana urang nggambarkeun Quran mah saling melengkapi ibarat mutiara setiap sudutnya memberi cahaya seperti intan setiap sudutnya memberi cahaya logam mulia yang lain cahayanya cuma satu emas perak dan lain cahaya cuma satu tapi intan mah dipecah ada cahaya lagi setiap sudut pecah setiap sudut cahaya lagi ibaratnya Quran seperti itu ketika ada perbedaan pemaknaan itu istilah memperkaya kesini kalau Quran. Maka orang tinggal penjelasan saya Ansarawi ngenaan di ayat wasa'ata taro yauma idzin nalika anjeun maksudna urang sadaya merhatoskeun kecap yauma idzin wa tajidu fiha hadat tanwin urang ninga di dieu tanwin yauma idzin tanwin fa'lam kanyahokeun anahu audun eta tanwin iwan audun tanwin iwan an sayin mahdhufin ngeunaan perkara anu diicalkeun dina basa Arab aya sering kasus-kasus seperti itu tapi justru didinya kekayaanana teh aya disebutkeun anu banyak kemungkinan wal mahdhufuna nu dipikeun dileungitkeun tina ieu kecap aksaro min jumlatin langkung ti satu jumlah aksaro min jumlatin lebih dari satu jumlah dari satu susunan wa yasbahu al makna maka jadilah maknanya yauma idin teh yauma id nuji'a min kulli umatin bisahidin dina poea nalika disobrokeun pikeun setiap umat saksina dina satiatana wa takunu anta alaihim syahida jadi anjeun maneh Muhammad saksi pikeun maranehna fi hadzal yaum dina poe eta yawadul ladina kafaru dina poe eta jalma-jalma kufur ngaharep wa asaw rasulah jeung anu doraka ka rasul ada harapan karena beratnya masalah li'annahum fuji'u bi amaliyatin anjeunna disobrogkeun dengan seketika
karena proses kejadian kamu yukadzibuna nu kungsi dibohongkeun nu warna ngabohongkeun eta perkara. Jadi kenyataan. Nu awit dibohongkeun sakurang-kurang diragukan nyobrol payuneun. Ayeuna mun terang kieu mah kajian sarwajeng tani we itu. Lantaran abadna masalah falam yakunu mutakidina anna hikayata jadatan teu aya sangka dina hate yen ieu kejadian teh bakal dengan cepat terjadi bakal nyampuh datang. Kadang-kadang waktu iman sadaya hari-hari itu seperti itu. Ketika ditanya ingat satu asana ya lama, tapi ketika datang pada waktunya seolah-olah itu karenanya seperti itu. Jasa kalah sama bapak-bapak. Malah geus mah kuis deui nya, padahal di kemis itu katingan jauh. Datang kita ke Allah geus kemis deui gitu kan. Allah Jumaah deui. Seperti itu orang yang mendustakan sekurang-kurangnya meragukan hari kiamat, bukan hari akhir seperti itu. Di luar dugaan yang akan secepat ini menghadapi kejadian nu memehna dibohongkeun tipuan setan gitu. Meragukan, kemudian arenya tas dugi gitu. Geus bogoh nu kufur mah nu yakin oge digodana teh eta ditunda-tunda. Gitu lantaran sholat ditunda-tunda lantaran naon? Nah, lantaran seperti itu kadang-kadang nu diancamkeun ku Rasul teh henteu adi teu percaya mah gitu kan tidak penuh, tidak sepenuh hati gitu. Kalau seperti itu teh godaan setan. Ka urang sadaya tangges ka kaum mukminin, kaum muslimin cek setan teh sana an-naqdu khairu minan nasi'ah gitu pikeun nyapirakeun akhirat ari kontan teh leuwih alus dibatan ditunda dianjuk gitu aju nu kontan teh leuwih alus dibatan engke dianjuk. Bapak-bapak mun bade dibagi artos mending ayeuna mending anjing setan teh kitu. Lamun rek dibagi duit mending ayeuna mending anjing. Dengan spontan kita terjebak yang mending ayeuna dina kitu. Teh setan nipu padahal cek akal sehat ge. Rek bidaya duit mending ayeuna mending isuk. Tanyakeun heula ayeuna sabaraha, isuk sabaraha gitu. Ayeuna 100.000, isuk 1 juta mending iraha. Oh, jadi robah. Jadi robah pikiranna tah setan teh nipu seperti itu. Mending ayeuna mending isuk. Orang teraskan ayeuna iraha, isuk sabaraha. Ternyata isuk lebih gede buatan ayeuna, mending isuk mending ke. Mending ayeuna mending ke lamun isuk lebih gede. Jadi akhirat leuwih alus di batan dunya. Mending ayeuna mending ke. Nah seperti itu banyak orang terjebak nu ayeuna anu sidik. Nah diteraskeun teh teh al yakinu khairu minasyaki. Anu yakin leuwih alus batin ragu-ragu. Mun diberi duit ayeuna yakin pan ayeuna ari isuk. Nah, ari isuk yakin. Nah seperti itu. Itulah tipuan setan. Padahal nepu akal sehat oge pan teh tipuan jelas mudah dipatahkan gitu dengan margina. Bapak-bapak kagungan altos 100.000 mending ka restoran mending balanja ka saringin dagang mending mana? Tukang dagang ya kedua tuh 100.000 atau 1 juta tuh nya bisa dikting mending poya-poya ayeuna eta mah yakin mending ngayangan bati dagang ayo dagang bati yakin teu aya bati nu yakin
ngadanan berarti mah cek setan teh syak cenah matak mending anu yakin batin ragu-ragu. Tapi nah dina mangsana ngarinya ditangkal dilakene teh kok gitu. Itu kenyataan itu seperti itu. Ditunda-tunda dipopohkeun terang-terang ngajabrog we payunan. Urang sadaya semua kejadian akan berjalan sesuai dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala, namun ditunda-tunda dengan dalih itu tidak diyakini dulu 100% sebelum kejadian. Kanu yasabuna anna kalama rasuli mujarrada kalama yantahi. Mereka menyangka bahwa ucapan Rasul itu cuma perkataan saja yang kemudian hilang. Itu seolah-olah peringatan ti Rasul itu didugikan lesle itu. Tidak ada ujung pangkalnya, tidak ada naon akibatnya. Itu teh seperti naonnya agak mustahil kanggo urang, tapi seringkali seperti itu. Yakin karena pahala depan sholat di bumi pentena hiji di masjid 27 ke masjid di bumi. Nah itu sesana gitu. Teteh urang iman. Teteh urang iman. Ai kalau janji Rasul itu percaya enggak gitu. Percaya 100% gitu kan. Tapi ketika kita masih memilih di imah bentena hiji di masjid 27 milihnya mana? Berarti keyakinan atas janji Rasul itu kadang dikuatkan seolah-olah jamnya kan janji Rasul itu lewat begitu saja kayak gitu. Kalau ayeuna urang sadaya kamparium sa Rasulullah kan lam yahtu khutwatan ila rufa'a biha darajatan wa hutu anhu khati'atan. Sing yakin setiap langkah ngangkat derajat, setiap langkah ngapus dosa. Lebat ke masjid ngadua Allahumma ta'ala abdu barobatika, malaikat langsung sa Rasulullah Allahumma ighfir lahum Allahumma arhamhum. Yakini itu. Kumaha carana ya buktikan keyakinan itu dinasikan leres-leres seperti yang yakin. Seperti orang benar-benar yakin. Ngasa Al-Quran dikuli harfin hasanatun. Setiap huruf diberikan kasayang dikuli hasanatin bi asli amsariha. Setiap satu kebaikan ditambah 10 kali kebaikan. Kebaikan kehidupan kita, kebaikan rumah tangga kita, kebaikan bisnis kita, kebaikan anak-anak kita, kebaikan ujung hidup kita kita minum etama husnul arti kebaikan akan bertambah-tambah insya Allah. Tapi kata kuncinya wangsur karena masalah tadi teh ya keyakinan itu anu awis teh. Fa indama yufajiuhum yaumul qiyamah nalika sok we tapang poe kiamat ma ada yakunu mauqifahum kumaha posisi mereka datang ke kiamat. Bejujikan ayeuna nalika sok dijabrogkeun kana poe kiamat ya wadul ladina kafaru wa asaw rasula law tusawwa bihimul ardh. Apa kieu mah mending jadi tanah. Apa kiamah mending jadi tanah. Wa ma mana tusawa bihimul ardu. Naon dipimah tusawa bihimul ardu. Geung kieu mah geneh-geneh jadi tanah. Kama taqulu sakumaha aranjeun sok nyarios dia dina bahasa Arab paribasa atanapi ungkapan sadedinten. Sausagi bi fulanil ardu. Si anu diperlakukan seperti tanah. Si anu disamakan dengan tanah. Di orang ya kabupaten istilah disuka bumikeun. Nalika usum dalam leungit tegedengannya preman-preman disuka bumikeun. Ae tadu suhu dausatan mereka diinjak.
diinjak-injak, tapi lebih baik itu daripada harus bertanggung jawab. Dibanding jeung beratna hisaban meunang kana jadi tanah ditincak tapi bebas hisaban. Tanah ditincak tapi dia bebas hisaban. Nu nincakna bakal dihisab. Mending kana jadi tanah sanajan dihandap teu bakal nembe hisaban. Bihaisu yakunu fi mustawil ardh, tina sisi mereka dipersamakan dengan tanah. Lajang wala yaktubunallaha hadisan, maranena moal bisa nyebutkeun ti Allah hadisan sakecap bae gitu. Dina bahasa Sunda ulang tepat teu bisa nyebutkeun ti Allah sakecap bae. Fa kaifa la yaktubunallaha hadisan, naon margina teu tiasa nyebutkeun sakecap bae ti Allah. Wa huwa qad qala fi ayatin ukhra, padahal pada sudah dawuh anjeunna dina ayat sanes qala sa'u fiha wala tukallimuni dina surat Al-Mu'minun. Nalika orang kafir dialungkeun ka neraka, diamlah kalian di sana, jangan bicara. Geus bentar ngomong deui gitu. Kapungkur teh kitu dina mangsa sateatan terjadi permintaan mereka. Padahal ketika itu kan dilemparkan ke neraka, janganlah kalian bicara apa-apa. Qala haqu dzalika anhum li anal amru lahum marahil. Allah dawuh seperti itu lantaran perkara dipigai kumaranna teh aya bertahapan. Famarodan yatakalamuna anu ngawitan kahiji nyarita. Jadi pikeun nyumputkeun kakotoran hatena, kamunafikan, kemaksiatan. Yang pertama dengan pembicaraan. Wa yukadzibuna, kemudian membohongkan. Fahum yukadzibuna indama yaquluna, maranena ngabohong dina nalika nyarita. Wallahi rabbina ma kunna min musyrikin, ma kunna musyrikin. Surat Al-An'am. Wallahi demi Allah rabbina nun Gusti abdi sadaya ma kunna musyrikin, abdi mah sanes musyrik, lain jelema musyrik abdi mah. Omongan anak itu, gitu. Omongan anak itu, omongan bakal dipersaksikan kayak gitu. Kenapa? Kenyataan membuktikan yang mereka lakukan kemusyrikan, padahal ngomongna kuring abdi sadaya lain jelema musyrik. Fa sayaquluna anil asnam, ngeunaan berhala. Mereka akan berkata, alati abaduha bekuan ibadahan, mana buduhum illa liyuqarribu ilallahi zulfa. Mana buduhum abdi sadaya teu ibadah kamaranehna berhala illa kajaba liyuqarribuna pikeun ngadeukeutkeun abdi sadaya ilallahi ka Allah zulfa sadeukeut-deukeutna. Abdi mah lain ka kuburanna teh menta. Ya manut mah ka Allah. Ya aya nu ngaku. Tapi waktu iman sadaya dina ayat acana sesuatu terjadi bukan karena pengakuan tapi fakta, bukti. Jadi akhir kehidupan pengakuan, omongan itu bukan satu-satunya sesuatu yang bisa dijadikan pegangan. Dan pada akhirnya omongan tidak bisa dipegang. Nah, para tadi carioskeun kan di Allah Subhanahu wa taala bakal dipertanyakan. Jadi tadi teh kakotoran hati disebutkeun dina omongan, kamunafikan disebutkeun dina omongan, kawanyawa kana Islam disebutkeun dina omongan berbunga-bunga. Kakufuran disebutkeun ku ucapan. Bahkan ku zikrullah, bahkan ku boleh jadi
pujian-pujian terhadap Rasulullah dan sebagainya. Tapi itu kan bukan itu yang sebenarnya. Ayat zikir teh maca zikir atau nabi alina. Ya kan begitu. Astagfirullah teh maca astagfirullah atau udah hampura. Istighfar memang dari boga rasa dosa teh kira nyambung lah gitu. Jadi kamu pelase ucapan yang indah-indah itu kan di belakangnya kekotoran, di belakangnya itu kan dipertontonkan pertunjukan kesolehan, pertunjukan kesetiaan, pertunjukan kasih sayang. Tapi dina omongan, dina ucapan di depan banyak orang. Ini waktu iman sadaya upami orang menyampaikan ucapan cinta kemesraan kabojo iraha di hadapan umum dipertontonkan. Tidak, cinta sebenarnya tidak pernah dipertontonkan. Kemesraan yang dipertontonkan itu acting. Kemesraan yang dipertontonkan itu acting. Kita akan tidak akan merasa kemesraan kalau ditonton orang. Sanggup bapak-bapak mesra ditonton orang? Cinta ditonton orang? Berarti itu kepalsuan. Kamu kelas itu ya. Dan benar sih ada cinta. Terjogi ayah kamera tuh. Tidak perlu ada yang tepuk tangan. Tapi kan itulah keadaan kehidupan. Kadang-kadang hidup dihiasi bunga-bunga keindahan pada jadebetna kekotoran. Tadi ini untuk musrik, tapi relakuna apa temenang ngadu kabar mereka kuburan apa nggak bisa lagi apa ngaku nanti tapi yang terjadi kan seperti itu. Iwati iman sadaya di orang aya hal anu berbahaya sebenarnya, tapi kadang-kadang tidak terasa tekaras orang di beda amal. Padahal teh musyrik. Maksudna naon di antawisna. Upami jami keahlian diomong-omong leuheung eta mah ngasakadar leungit pahala wungkul. Dalam tanda petik sakadar leungit pahala wungkul. Lamun berbuat kebaikan kemudian diomong-omong hayang katangar leuheung eta mah nah sakadar leungit pahala, sakadar kehilangan kebaikan. Tapi seringkali kan aya beres ngawangun tasawuran jelema teh mun eueuh kuring da moal jadi cenah. Bade redaksina kitu bade sanes ngan intina seperti kitu. Intina seperti kitu. Mun eueuh aing mah jadi. Eta mah kade tadi Maria sakadar leungit pahala eta mah musyrik. Bapak yakin segala perkara beres ku duit. Sekadar gampang lah bukan duit mah. Percaya henteu? Mun percaya musyrik. Sakabeh urusan beres ku duit mah. Mun yakin gitu musyrik. Nah, apa? Innallah ala kulli syai'in qadir mah Allah lain duit. Ala kulli syai'in qadir mah Allah. Sanes duit. Oh, si bapak pasti beres, si bapak itu asal gitunya. Ayo bapak itu bisa beres. Itu teh musyrik. Kenapa?
Tidak ada yang bisa begitu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Kepercayaan yang berlebihan seperti itu karena naon baik selesai teh nu disebat di dia ucapanana kebaikan, dia tidak mengaku musyrik, dia digituikeun wallahi rabbina ma kunna musyrikin, terus teh musyrik. Tapi kenyataan hidup gitu. Kadang-kadang seperti dilakukan seperti itu. Seolah-olah kita terjebak dalam musyrik bil asbab. Musyrik bil asbab, salat ke bahasa Indonesia namanya. Jadi hukum kausalitas teh pasti mutlak. Itu teh musyrik bil asbab. Memang hukum kausalitas mesti dihormati, orang menjalankan sesuatu berkaitan dengan sebab yang menjadikannya. Tapi yakin 100% seperti itu mah eta margina upami bapak-bapak sanggup hiji perkara insyaallah. Kadang nganggo insyaallah pasti abdi. Bakal abdi ulah insyaallah. Kenapa? Pada ujungnya ada kekuasaan Allah Subhanahu wa taala anu kedah jantan hakikat keyakinan urang sadaya kemusyrikan dina mangsa sikap seperti itu. Maka akibatnya di nalika terjadi kan kita tidak ingat Allah. Kenapa? Ingatnya hukum sebab akibat lantaran abdi gata usahanya untung. Itu kan seperti itu. Padahal seharusnya tidak seperti itu. Usaha nu mengkoakeun walanja ka jongko urang. Gitu kan. Usaha nu mengkoakeun walanja ka jongko urang. Nu menguasai hati mana kita seharusnya mah Allah Subhanahu wa taala seperti apapun konsep diselenggarakan, diayakan pada akhir hayat faktor penentu Allah Subhanahu wa taala. Kata margina ibatu iman sadaya ayat 2 surat Qonok sering gorong siro di Amos dina 2 anu penting bae nu kurang dibeda amal kahiji qobliyah subuh anu kadua dina nalika dan setawal sholat di makom Ibrahim. Kaji qobliyah subuh, kedua sering setawal sholat di makom Ibrahim. Soalnya dia sebutan lain banyak sareng sanes, tapi orang sana anu penting na baik poin penting na anu rasul tara gentos. Memang tidak boleh gentos di nuka dua mah, tapi nuka hiji mah bukan mutlak, tapi dina ibadah haji mah mutlak tekenging sholat qobliyah di makom Ibrahim baca yang lain. Unikna sholat di makom Ibrahim eta loba jelema bacaan sarua teu meunang berjamaah. Aneh banyak. Rakaat sarua, tempatna sarua, bacana kudu sarua, tapi teu meunang berjamaah. Aneh. Nah, fasilitas kan berjamaah, mohon prasyarat kan berjamaah aya kabeh. Tempatna sarua, rakaatna sarua gitu. Bacana kudu sarua, tapi teu meunang berjamaah masing-masing kan gitu. Tanggal di sini didinya aya makna nu kalintang pisan legana nu bakal berkaitan jeung urang orang sadaya diobrolkeun. Anu kahiji al-kafirun, anu kadua al-ikhlas. Anu kahiji al-kafirun jelas nerangkeun berhala di luar diri urang. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum a'buduna ma a'budu wa la ana a'budu ma abatum. Berhala bendana, objekna, kemudian syaratnya. Mata disebut dua kali teh. Gitu kakafiran objekna, kakafiran syaratna. Eta berhala di luar diri urang sadaya. Anu kasadas dua sadaka ikhlas. Ngan aya 2 mentelafat mah ngaran surat teu disebut-sebut dina ayatna. Ari kitu mah Al-Baqarah aya disebut Al-Baqarah, Ali Imran disebut Ali Imran, Maryam disebut Maryam. Kemudian Hud disebut Hud, semua ayat menyebut, kemudian ada di dalam rangkaian ayat-ayat. Nah, jenengan teh berarti ayat. Kalawa 2 Al-Fatihah jeung Al-Ikhlas.
judulna Al-Fatihah tapi teu kungsi main nyabit-nyabit Al-Fatihah. Anu kadua Al-Ikhlas, eueuh sakecap wae kecap ikhlas. Tapi judulna Al-Ikhlas. Nah natosna eta ayat teh justru nuntun keikhlasan. Aya berhala dina diri urang. Nu jadi bahas kamu sih kan tadi teh ya. Aya berhala di luar diri urang sadaya, aya berhala di dalam diri urang sadaya. Qul huwallahu ahad caritakeun. Di setiap proses dengan ucapan. Mata dibahas ayeuna tidak ada satu kecap pun anu bakal bisa disembunyikan gitu. Jadi semua proses itu dengan bunyi, dengan ucapan. Kun fayakun. Jadi apapun terjadi karena ucapan kun fayakun. Karena sagasna cari Allah kun-kunan gitu ya. Tapi itulah seperti kiamat kan, terompet kiamat. Kemudian ucapan yang memerintahkan bi anna rabbaka auhalaha kan, konsep komunikasi suara atau ucapan. Kul ceritakan huwallahu ahad, Allah yang ahad, cuma Allah yang ahad. Ari hate esa wahidul wahid, satu-satunya yang benar-benar satu. Naon aneh nasina urang ge hiji, kata watarosan ai urang ada siji. Sampean bapak seperti hiji. Tuh, geus lain hiji, leungeun coba hiji. Tuh. Rambut komo. Jadi hiji urang mah satuan. Nu benar-benar hiji mah Allah Subhanahu wa taala dina pamaksada tadi teh. Allahus Somad, pada akhirnya Allah sang penentu. Itu orang mun eueuh aing kan Allah As-Somad. Nah, perilaku-perilaku seperti dina ungkapan ke bakal disebut ke dina inganan kiamat seperti diuningakeun di dieu wallahi rabbina ma kunna musyrikin, ucapanana mah gitu kan, ucapanana mah demi Allah pangeran abdi sanes jelema musyrik. Oke bakal diuji gitu. Kata ucapan mau tiasa icar, engkau pernah mengatakan itu abdi teu musyrik. Fasayakuluna anil asnam allati abaduha, seperti alasan mereka ketika menyembah berhala cek maranehna naon tuh cenah abdi mah teu nyembah berhala, abdi mah nyembah Allah, berhala mah sakadar pikeun ngadeukeutkeun abdi ka Allah Subhanahu wa taala. Idan faqaluhu wala yaktumuna Allah hadisan, jalaran kitu bedawuh anjeunna layak tumun Allah hadisan moal aya sakecap bae nu disebutkeun ti Allah dalilun ala anal hadisa mundafiun walayak diru sahibuhu an yaktumahu. Ucapan sudah disampaikan, sudah keluar, maka si pengucap yang mengucapkan tidak bisa membantah itu. Menaya nama jejak digital. Sanajan nolak, sanajan kekepehan, teperek dengaku. Gitu. Kan di akhirat seperti itu. Tinggal muter gitu. Dina sesawangan orang sadar setiap yang kita ucapkan akan diuji. Benarkah? Atau sekedar bunga-bunga kehidupan tadi. Kalau pengantin zikrullah teh astagfirullah minan ai maneh teh rumah sadosa gitu. Alhamdulillah berulang-ulang tapi diri teh ngarasa berhutang budi ka Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar dikatakan beratus-ratus kali, tapi di hatimu Allah tidak ada. Katakanlah nama Allah di dalam dirimu, dalam hatimu ribuan kali, sanajan dina lisan sakali 2 kali.
ulah dibalik dina lisan ribuan kali dina hate. Rasul sacauran dina hadis Bukhari aya di sanes aya anjeunna istighfar geuningannya astagfirullah wa atubu ilaih aya 100 kali langkung ayana 70 langkung iraha ngaosna sok apan pada salat 3 kali hadisna sahih salat 5 kali ngasadieun sabaraha kali 15 kali tapi anjeunna ngangkan 100 kali langkung iraha. Nah, itulah. Jadi sebaiknya dia hidup di dalam hati. Cah diumar dina ucapan, diumar dina lisan. Cinta diungkapkan dengan lisan atau membaca puisi lain cinta. Seperti tadi. Kemesraan anu dipertontonkan itu mah acting. Sama acting. Normalnya kita tidak akan merasa mesra kalau ditonton orang. Justru dalam kesendirian, dalam ungkapan-ungkapan muka Allah teh dugi, tapi tidak usah diumar di dalam kehidupan. Jadi dunia teh jenuh ku eta bunga-bunga omongan, bunga-bunga ucapan, bunyi-bunyi kepalsuan dan eta teh moal aya di oge nu nyumputkeun di pajeun Allah Subhanahu wa taala. Falkatmu ari alkatmu kata mayaktumu anta uqasai'an yahruju bi tabiatihi min syai'in akhara fataktumuhu. Nyimpangkeun sesuatu kemudian keluar dari tabiatnya untuk datang yang lain maka tertutup. Jadi sanes nutup nyemput kenyeun, tapi ambil yang lain kemudian diarangi. Itu udah menyembunyikan teh gitu. Ya kan tadi disebutkan. Tadi buat kamuflase sehingga tidak kelihatan. Ia keburukan hati, ia kemunafikan, ia niat buruk ditutupan dengan ucapan-ucapan yang indah. Dan yang akan dipertanggungjawabkan ucapan-ucapan ini. Maka ditaruh yang tidak akan hilang. Setiap ucapan yang disampaikan tidak akan hilang. Itu ilmiah. Yang kita ucapkan tidak hilang. Kayak ayat rekaman di mana bayang ujung itu suara gelombangnya. Itu ilmiah walaupun orang belum tahu secara rinci sampai berapa itu, tapi dia yakin tidak hilang. Kata Madinah seringkali anu nulinglung di leuweung muping aya wayang bagaimana cenah muping aya kenang penca apa di tengah leuweung teh sanes musyrik itu teh nama, tapi suara alam yang tertangkap kemudian dikondisikan berbunyi kembali gitu ke usik deh. Jadi tuan-tuan kat kuping deh dalam pengertian bahwa ucapan tidak akan hilang, bahwa setiap yang kita ungkapkan akan dicatat dengan cara Allah. Oke, bahkan di papayunkeun ka orang sadaya. Wal wahidu minhum fil akhirati, salah satunya dari mereka di akhirat, layak yiru an yaktuma hadisan, tidak akan bisa menyembunyikan satu ucapanmu, satu ucapan pun sakecak baik moal bisa disumputkeun, moal tiasa dipungkir. Li'ana dzatiyatan nutqi laisat fi adatin nutqi, lantaran sabener badanna ucapan lain dina alat pengucapnya. Zatiyah salaras-larasna ucapan lain dina alat ucapnya. Kama kanal amru fi dunya faqat, seperti di dunia wungkul kita seperti itu gitu. Saat di dunia wungkul di situ kayak gitu tangtos.
Bapak-bapak ada ucapan ternyata bukan. Saya diduna anfusahum wa qad qaddamu iqraratin bi khotoyahum wa bi asinatihim wa bi jawarihim. Bahkan mereka akan menyaksikan, diri mereka akan menyaksikan itu sudah lalu, terus diucapkan, terus diikrarkan ketika dalam dosa-dosa mereka, kesalahan-kesalahan mereka, dina lisan-lisan mereka, dina anggota tubuh mereka. Li'ana nutko laisa bilisani faqat, dan dari ucapannya sanes kulisan, sanes pada yang lisan wungkul ucapannya. Falisanu saya shadu, engke mah letah teh jadi saksi. Wal jululu tasadu, kulit jadi saksi. Wal yadani tasadani, dua pandangan jadi saksi. Bal kulul jawari tashadu, setiap anggota badan jadi saksi. Sering kurang dirugikan Allah hakimna, orang terdakwana, lengan jadi saksi, suku jadi saksi, kulit jadi saksi, sadaya anggota tubuh jadi saksi. Terdakwana saha urang teh. Paterosan sanes enteng eta teh. Allah hakimna, dengan saksina, suku saksina, letak saksina, anggota tubuh saksina. Urang terdakwana saha urang teh anu bertanggung jawab teh eta. La yukallifullahu nafsan diri urang sadaya nu tangtos sada sesah didefinisikeunana, tapi tidak bisa dipungkiri ayana. Bapak aya. Ari urang aya. Ari urang teh leungeun. Ari urang teh suku. Contoh sederhana we mah jelema sieun ku ucing. Nu sieun teh suku. Jami sieun ku ucing, nu sieun teh sukuna. Leungeunna, panonna. Bae buktina basa manehna sare ucing ngaliwat hare-hare kan teh sieun. Jadi saha teh sieun? Jelema sieun ku ucing, sare kare nyegere ucing kegalehan dia teu naon-naon. Bastakan budak dapat bujuburannya, jadi saha nu sieun teh? Nu ti bujuburannya teh saha? Itu mah ekspresi. Teh masalah. Oh, jangan gampil, tapi udah jadi yakin, dan memang tidak bisa dipungkiri. Sana didefinisikan saya orang itu kan tidak mudah, tapi jelas orang teh eta teh orang teh ya. Nalika suatu saat orang bicara kita sakit hati, siapa yang sakit hati? Nah, pada akhirnya waktu iman sadaya hidup pada rugi karena tingkat seperti itu jalanan naon, jalanan pada akhirnya yang akan bertanggung jawab di akhirat urang sadaya teh ya. Mangga urang berangsur-angsur kita kenali diri urang sadaya. Idan fal mas'alatu laisat tahta saiti roti ahadin, berarti masalah teh lain lantaran terpaksana oleh seseorang. Dimana karena namarina li anahunaka manusbihi wilayatal iktidar, lantaran di ditu teh disebutna wilayatal iktidar, wilayah kemampuan. Wilayah kemampuan makna hartosna anak hunaka qadiron di ditu aya anu kagungan kekuasaan
wa hunaka maqdurun alaih aya anu janten diberi kemampuan, aya nu maha kawasa maha mampu, aya nu diberi kemampuan. Di akhirat sapertos kitu soksana saresna mah di dunya ge paratos di panina saresna mah tanda-tandana sim kuring nyopot gelas ieu, nyopot gelas sim kuring leungeun. Nah gitu. Sanes leungeun, ieu mah alat sim kuring hoyong nyopot. Nah ta eta nu sidik mutlak kayana tapi pada aya posisi orang di mana pikir memahami hal seperti itu. Juga kayaknya biasa barang canak. Hiji mangsa lantaran gering penyakit bisa nyokot. Hayang anger aya. Ayeuna aya hayang bisa gering punten-punten. Stroke upamina dengan kato teu bisa nyokot, hayangna aya nyokotna bisa henteu. Berarti hayang tetap aya. Tapi bisa itu masalah kekawasan Allah Subhanahu wa taala anu nundukkeun pandangan urang sadaya pikeun ngagugu kana kahayang urang sadaya. Ditaros Bapak canak gelas nyata teu bisa cenah geuring teh tadi. Nah geuning kamari mah bisa nya sebenarnya kamari mah bisa eta salah nanti. Ayeuna teh bisa kamari bisa. Lain kamari teh bisa dibisakeun. Wa hunaka maqdurun ali bisakeun. Lain bisa dibisakeun. Depang sederhana bapak-bapak sadaya. Adi bapak teh ngulemkeun maneh dikulemkeun Allah. Pengalaman ngaungi ari urang teh ngulemkeun maneh dikulemkeun Allah. Bisa kulem teh? Bapak bisa kulem? Teu bisa sebenarnya manaha nalika Allah teh ngabisakeun teu bisa. Sering urang uling kasahan teh tiasa kulem, hayang kulem teu bisa kulem. Jadi nu ngulemkeun teh urang atawa Allah. Apapun seperti itu, urang sakadang dibisakeun. Kan di kalian kiamat kayak seperti itu. Nah, margina dulunya kembangna pada tos aya, tapi itu memutar seperti itu. Aya mangsa bisa jadi bisa harita, ku Allah Subhanahu wa taala ditamtoskeun di alam dunia kita diberi pelajaran-pelajaran untuk meyakini hal itu. Seperti tadi di akhirat ge la yaktumuna allaha hadisan moal aya sakaca we disebutkeun di dunya ge pan ari tadi sama aya kita bisa paham mengerti sareng iman. Nah di dunya kita bisa gitu. Di dunya ge ucapan bukan sesuatu satu-satunya, tapi ada hal yang lain anu langkung memastikan sebuah perbuatan karena sekadar ucapan ataupun pengakuan. Ini aya alat gadingan lie detektor untuk mengukur kedustaan. Jadi sadarosna mah eta teh ilmu tapi biasa nyambungkeun karena keimanan. Eta tanda-tanda kecil di akhirat pasti gitu. Bahwa seseorang tidak bisa menyembunyikan hatinya. Aya membaca tubuh kan aya ilmu nanti teh. Mun jelema bohong kumaha pangona aya teh. Mun jelema jujur kumaha kicup. Eta mah sakadar gitu sebagai tanda-tanda anu bakal ngagambarkeun mutlakna kejadian seperti itu lantaran tanda-tanda isyarat di dunia oge tiasa seperti itu. Tidak selamanya ucapan dan hal anu dan pokok bahkan dina politik mah kan gitu. Aya logika terbalik dina politik logika terbalik mun ngomong kitu henteu nya eta teh mun nya teh henteu. Dina politik begitu kadang-kadang di lambunya menceritakan itu teh harusnya moal menolak kan teh nya eta. Kadang-kadang
aya rumus seperti itu. Walakin nakrubu surat likai nakrubu surata supaya urang tiasa ngagambarkeun nyaketan gambaran anak tadi teh ya. Bagaimana jalan pikiran anak birehing moal bisa ngabohong, moal bisa nyumputkeun ucapan. Nah, inda matu jalu katibatun minal jaisi wa alaiha qaidun. Yang ada contoh ari awak urang teh juga kumaha. Nalika ucapan urang sadaya teu tiasa dipungkiri ke dipayunan Allah. Nah, contohna nalika aya batalion resimen tentara minal jaisi alaiha qaidun. Aya pamimpinna, aya panglimana, tatubuh urang seperti itu. Aya panglimana wa bada dalika qomatil katibah fi muhimatin. Kemudian si eta pasukan tentara melaksanakan fungsinya. Wal qanunu al amu fi hadhil muhimmah ari hukum umum dina fungsi pasukan tentara dia jala lahal qaidu qadariyatil awamir, menjadikan pemimpin panglima satu-satunya penguasa yang bisa memerintah. Pemimpin panglima komandan tugasna marentah wa ala junudi ta'atu kewajiban tentara turut, kewajiban panglima kagungan kekuasaan pikeun nita, maka fungsi peran tentara taat turut wa ala yuhaliful awamil askariyah. Tekenging aya pertentangan perintah dalam satu kelompok tentara. Kewajiban panglima nita marentah mare komando, kewajiban tentara taat turut. Wa idza asdara hadzal qaid amrun tasabbaba fi faslin marikatima wa dhaba judul qaid li a'laminu. Upami aya masalah dina ketentaraan, maka engke bakal kembali ke pamimpinna, kembali kepada pemberi perintah. Lamun dina praktek ngalaksanakeun pancen teh ada masalah, maka kembalikan dulu kepada yang memerintah. Wa dhahaba judulil qaid al-alaminu, maka laporan yen ada masalah pikeun ngalaksanakeun perintah. Wa yusamanahu adobit Allah minal dobiti sogir. Jadi ayat tahapan gitu, pemimpin pangluna panghadap rake mapai perintah ti luhur ka handap engke mun aya masalah bebeja ti handap ka luhur terus kitu dina ketentaraan. Fa yakunu li junudi mahu kalamul akhir, maka engke pikeun tentara eta mendapatkan penjelasan yang baru, penjelasan jalan keluar baru. Ini aya masalah, lawan seula engke komandan menentukan pilihan strategina. Innahum yaqdiruna an yaqula, maka nu ngaran tentara mah bisa nyarita kieu huwa ladzi qala lana wa nafadna awamiru. Anjeunna anu nyaritakeun anu ngadugikeun parentah abdi mah sakadar ngalaksanakeun tugas. Itu panglima anu tanggung jawab ngaluarkeun parentah abdi mah sakadar ngalaksanakeun tugas. Tah kitu engke teh ceuk panangan teh abdi mah sakadar ngalaksanakeun tugas. Cek bibir teh abdi mah sakadar ngalaksanakeun parentah dunungan. Cek suku teh abdi mah sakadar ngalaksanakeun parentah. Maka tidak ada sesuatu yang tidak dipertanggungjawabkan oleh pemberi parentah. Teu aya pasukan nu salah mah komandan. Teu aya tentara nu salah mah komandan. Leungeun tentara, suku tentara, anggota badan tentara, saha komandanna
nu boga kahayang nitah jeung narek teh saha cokot anu pangkitukeun pakisan nitahna teh aku lu zalika litakribil makna lahdatal wukuf amamal haqi subhanahu wa ta'ala simkuring ngadukeun eta sunaseur si Asaruli pikeun nyaketkeun makna dina mangsa situasi eta bakal terjadi di payeunan Allah subhanahu wa ta'ala. Seorang manusia akan bertanggung jawab hadapan Allah. Siapa yang bertanggung jawab? Nafsunna, dirina. Sedangkan fisik anggota badan sareng sajabina eta mah mung sakadar tentara. Fahina ma khalaqa subhanahu insana khalaqa jawari hahu munfa'alatul li iradatihi. Nalika Allah nyiptakeun manusia, anjeunna nyiptakeun anggota badan jadi alat pikeun ngalaksanakeun kahayangna. Nalika Allah nyiptakeun manusia, maka anjeunna makelan anggota badan sebagai tentara pikeun ngalaksanakeun kahayangna. Jadi tadi saha urang teh. Daleungan mah nari parentah unggul ngalaksanakeun tugas. Saha urang teh. Tangtos bapak-bapak panjang namun sederhana kieu. Dina gambaran Rasulullah aya hadis pan aranjeun aya dina Ratuangan Indung 40 hari dalam bentuk nutfah, 40 hari dalam bentuk alaqah, kemudian dalam bentuk mudghah. Kemudian ditiupkan ruh gitu. Patarosan si bering kata Nabi patarosan eta di Ibu Ela itu tuh anggota DPRD nama PKS. Kamu harus kawan di PD dan anggota Persistri Pangalengan. Malum pagentennya Sadiana ke sana Ustad ari memeh ditiupkeun ruh urang hirup bae kitu patarosan teh ngagek naon sing beuring nong toreng dengan emut bae teh patarosan malinan pengalaman ari sate acan ditiupkeun ruh cenah ari urang teh hirup bae kan bingung disebut baik apa cenah mutbah loba kana anak hirup gitu wa idza sawaituhu sudah sempurna berarti proses sawaitu sempurna panafahtu bihi min ruhi ditiupkeun ruh dari patarosan meh ditiupkeun hirup baik selesai. Para ulama mengalarkan nalika sebelum ditiupkeun ruh kita ruh itu ruh fisik, ruh insani, ruh hewaniah, ditiupkeun ruh insaniah. Ta eta nu kagungan tanggung jawab ruh insaniah. Jadi ruh instinktif benda pasti bergerak. Seharusnya masana sirup tapi gerak. Hewaniah instinktif. Nu tanpa kahayang gitu, gerak tanpa kahayang itu mah gitu ya proses fisika gitu. Kan tidak ada yang diam, semua gerak. Nah proses fisika tanpa keinginan instinktif jika satu dia geraknya instinktif tidak aya kahayang gitu proses hirupna seperti itu otomatis ari urang mah diparinan ruh insaniah dirinya aya kahayang gitu. Jadi sanes sakadar daruman insting mekanik, itu sanes mekanik tapi keinginan. Maksudnya dikana masalah asal, maka di akhirat urang teh bakal diminta pertanggungjawaban jawab, sedangkan alat-alat anggota tubuh digambarkan seperti tentara mau dina pasukan, alat-alat anu sakadar ngalaksanakeun tugas pancen tinu mimpin komandan diri urang teh diri urang sadaya anggota fisik sadayana
termasuk letah nu dipakai nyarita gitu. Sebenarnya lain manehna nu nyarita mah mung sakadar ngadugikeun maksud anu marentah nu memilikinan. Maksudna diparinan ku Allah kekuasaan pikeun nitah jeung nyarek anggota tubuh di alam dunya sanajan eta ge teu mutlak kecuali gambarkeun tah ge mah dipotong dilepaskeun. Mereka tidak terkait dengan kita dengan suku jeung anggota fisik urang sadaya sudah tidak berurusan lagi dengan urang kesareng Allah urusanan di alam dunya berurusan sareng urang marina ngagugu kahayang urang. Saksana tadi digambarkan, kadang-kadang kita diberi ingat suatu saat leungeun teu ngagugu. Sanaos fungsi di alam dunyana leungeun sareng anggota tubuh pikeun jadi fasilitator maksud manusia. Fasilitator maksud manusia. Fahina ma khalaqa subhanahu la insana khalaqa jawarihahu munfa'ilatun li iradatihi nalika Allah nyiptakeun manusia anjeun nyiptakeun anggota badan sebagai pelaksana kahayang diri kahayang manusia wa iradatuhu muqayyafah hasba ikhtiyarih maka engke kahayangna bakal diluyukeun sareng ikhtiarna. Fa iradatu to'i itu ada amrin wa tinabi nahyin. Ari iradat anu taat kaya kajabi mentaati perintah dan menjauhi larangan. Wa iradatu asi ari kahayang anu maksiat anu nukang nonggo anu nolak alal aksi atau sabalikna ngagugu nu diparentah ngajauhan dilarang eta taat lamun teh ngagugu ka wanita teu daek dicarek eta akhirna maksiat doraka la yutiul amro wala yatajannabul manhi anhu wa wahidun aroda an yasrabal khamra. Contohnya aya jami hoyong nginum minuman keras. Farijluhu musbitun. Farijluhu masaita. Maka lempang sukuna. Masad. Kakinya bergerak, berjalan. Walisanuhu nataqo. Lirajulil ladzi yu'tihi ka'sa. Maka lisana letahna nyarita nitah jelema tukang ngasoongkeun gelas mun aya minum minuman keras wa yaduhu imtadat leungeunna ngarongkong wa hodatil kasa lajen ngabantu gelas pasariwa kemudian minum saha anu minum gitu saha anu minum minuman keras teh dan anggota tubuh mah sekadar ngagugu kahayang dununganana wa jawarihul lati taqumu bihadil amaliyah anggota badan mengelaksanakan proses eta ya khodi iyah di qadoriyah iradatih lantaran manehna kagungan pancen bikin khodi iyah tunduk li qadiriyah secara hubungan kemampuan antara nunita sareng nuditita saha nunitana irodati kahayangna faqad khalaqaha rabbuna hakadza Allah tas nyiptakeun sapertos kitu wa ba'da dzalika maka sabada eta hina tadhabu ila man dubiro hadzal amru fil akhirati nalika anjeun init kana tungtung urusan eta urusan di akhirat taqulu lahu maka anggota badan teh bakal laporan nalika ditungtung kahirupan sabada proses di alam dunia seperti itu urang kagungan bawahan anggota fisik anggota tubuh pikeun jadi fasilitator kahayang urang tapi di akhirat bakal laporan ya Robi wa amilabi kaza wa kaza
Nun Gusti ieu jalmi teh ngamalkeun amal nu dibarengan ku abdi, ngamalkeun anu laporan. Lima adana di anna qadariyatal iradati imtana'at, lantaran kemampuan memerintah urangkan anggota tubuh parantos terhalang. Kita sudah tidak bersama-sama lagi dengan anggota tubuh orang, sanes satu tim lagi dengan anggota tubuh orang. Sadaya anggota tubuh laporan ke Allah, orang pihak lain anu teu aya hubungan sareng anggota tubuh orang sadaya. Limanil mulku al yauma lillahil wahidil qahar. Kagungan saha kakawasaan dina ieu poe, kagungan Allah satu-satunya yang punya kemampuan kekuatan memaksa. Walaisa li wala li ahadin iradatun fil akhirah. Tah urang teu kagungan atanapi saha bae teu kagungan iradat di akhirat. Wa madama laisa li iradatun fal yadu tatakalamu. Lantaran urang geus teu kagungan deui hubungan parentah ku iradat urang kana anggota tubuh, maka leungeun bakal nyarita laporan. Wa ta'taribu amil lagi kaza wa kaza, abi cek leungeun ngamakeun anu sareng ieu mantan denungan teh. Wa kuntu ya rabbi makuratun di qadiriyah iradati, sanaos sakapung mah abdi kapaksa migawena teh. Cek leungeun teh basa dititah maling teh sebenarnya alih nemu. Nalika dipake alat pikeun nginum arak teh sebenarnya mahmu. Leres teh bapak-bapak awak teh mungeun nginum arak teh buktina ongkek. Awak di minuman arak ongkek berarti mungeun teh sebenarnya mah. Nah atuh minum we kapaksa kudu minum. Da awak nama teu siap kapaksa. Makuro cenah kapaksa. Lantaran dipadina pancen ku Allah Subhanahu wa taala pikeun ngagugu. Alati aqtaituha lahu bi mujarradi ma yuridu, abdi ngalaksanakeun parentah anjeunna denungan ngahaya laksanakeun kahayangna sakadar pikeun ngalaksanakeun tugas teh tadi teh ya jaga tentara nalika aya masalah abdi medang sakadar tugas seperti kitu ke sadaya anu aya dina kahirupan wa ana anfudu abdi mah sakadar ngalaksanakeun, abdi mah sakadar nurut kahoyong sareng parentah jantan dunungan. Eta margina dina tungtung surat Al-Baqarah. Tadi awaskeun awalna la yukallifullahu nafsan, jadi kagungan taklitan nafsan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat. Santri mah sering menakan kasus kalimat lah maka sabat laha maka sabat wa 'alaiha mak tasabat. Laha sedang 'alaiha gitu. Para santri mah tos gaduh pengalaman da'a li qaumin da'a ala qaumin
Da'a liqaumin, mendoakan kebaikan untuk satu kaum. Da'a ala qaumin, mendoakan keburukan untuk satu kaum. Da'ali, doa kebaikan. Da'ala, doa keburukan. Laha, maka sahabat. Laha kebaikan, maka sahabat yang dia lakukan dengan tabi'iyah. Kasaba itu amal yang tabi'iyah, yang naluriyah. Kebaikan yang naluriyah, laha maka sahabat, bagi dia kebaikan yang dia lakukan dengan naluriyah. Alaiha, bagi dia keburukan, maktasabat, yang dia lakukan dengan terpaksa. Iktasaba, ibtaro'a, maksakeun maneh. Jadi melakukan kebaikan itu tabi'iyah. Luyu sareng fungsi tubuh orang sadaya didama pikeun taat ka Allah. Maka nalika dedongan itah teh nyaman, kasaba disebutna. Tapi dinalika midama ka awanan iktasaba. Gitu. Aya proses pemaksaan. Kapaksa sebenarnya mah. Nah, di dunia oge teh dibegikeun tos katingal. Soalnya di akhirat maka mutlakan, tapi Allah di dunia kita mintonkeun peristiwa seperti itu teh. Dinalika urang sabeda maka saya nyaman. Dinalika beda maka awanan. Nah, seperti itu. Pertama dina kejahatan di beda mana seselumputan. Da pelakunya ada apa? Teteh teu hade gitu. Iktasaba, maksakeun maneh sebenarnya mah. Lantaran terdesak atau nabi ditipu ku setan, maksakeun maneh. Tadi gambaran anu mabok ke ongkek, awakna mah teu butuhun, oge teu sanggupun sebenarnya mah. Itu kana dalam dipaksa. Peran ini nanti nurut karena irodat dununganana ya dia laksanakan. Jadi gambir bapak-bapak sadaya kang ukur nama hari orang masih murni atau sudah agak tercemar gambir. Rasulullah bida sarotka hasanatuka wa sa'atka saji'atuka fa anta mu'minun. Umpama kahadean ngagumirakeun anjeun, kagorengan menggelisahkan anjeun, anjeun teh boga kana iman. Idza saratka hasanatuka wa sa'atka saji'atuka fa anta mu'minun. Mun kahadean anjeun nyenangkeun anjeun, menyamankanmu, ngagumirakeun anjeun, kemudian wa sa'atka saji'atuka, kagorengan orang nggelisahkan orang. Wanta mu'minun, anjeun masih iman, masih iman, masih normal iman, aya keneh peluang bikin selamat. Nah Madinah masih keneh normal, terjadi perubahan. Nah Madinah lantaran itu perjalanan waktu biasa berubah, mutasi upamanya eta mah. Bukan virus mah biasa berubah, bukan terus dipaksa dia akan jadi berubah gitu. Anu awitna senang dina kagoreng kawonan kasayat, gelisah dina kawonan nanti bisa berubah. Senang dina kagorengan, gelisah dina kahadean. Ada orang senang dina kahadean, gelisah dina kagorengan. Jadi ahli surga fungsi goreng itu. Ahli surga pernah berbuat salah? Pernah. Eta buktinya lebih teh ya ari nu iman teh tenang, gumira, megawe kahadean, gelisah, megawe kagorengan berarti kunci megawe, tapi gelisah sebagai gambaran masih berfungsi na iman orang tandanya. Adi pinalakahan pasal fungsi megawe kahadean. Ayah dinalaka pinalakahan kata beda makanan fungsi ngan dina kahadean teh gelisah. Gitu.
Ari jami iman mah tenang tentram digawe kahadean gelisah digawe kagorengan. Jalmi nepi cilaka mah tenang tentram dina kagorengan gelisah dina digawe kahadean. Gitu. Kungsi jumahan eta oge ngan eta sebenarnya kesel ini kan. Khotbah panjang teh amin amin. Dan seperti itu. Maksudnya karena masalah pokok, jantan anggota tubuh mah ibarat pasukan, ibarat pasukan. Nah, jantan itu yang bertanggung jawab nafsan diri orang sadaya. Gambaran seperti tadi tentang ruh itu tidak mudah untuk dijelaskan, tapi selangkung seperti itu. Kenapa maksud dan ruh insaniyah itulah yang punya irodat, karena hewannya itu tidak punya irodat. Dia melakukan yang instinktif saja, makan berhenti, kesuara makan satu mak itu. Tamadina satu mak tidak berkembang. Doa dah jukut itu umur. Apakah pernah berubah menu? Minuman senang puasan juga tatah baik sekali-kali tidak diurang. Tidak pernah. Ada lain hal ya, mekanik itu instinktif gitu. Kata kalau dia suara gede, di asal sampai jemput teradakan. Kata bapak-bapak, maraban tahu dina seperti akuarium, tong seueur teuing. Kada apa sakumaha butuhna eta man lauk. Mun seueur teuing da nangro jadi racun, jadi kokotor. Mun maraban lauk seueur teuing mah dihakan darat man suara geus seueur. Domba itu sadayana hewan harus gitu. Unsur hewannya. Jelema mah kahayang teh beda nanti. Entar jelema mah gandengannya ke suara ke hijau. Dan nu ieu mah kahayang deui awak. Awak mah geus teu kuat kan tapi kahayang nu teureun teh. Dan nu teu wareg mah kahayang. Nu wareg mah fisikna seperti itu. Inna ma'arada al-adiba wa'idan lam amtani' nalika manena cenah hayang neungeul jelema abi teu tiasa nolak gitu. Nah, abi mah ngalaksakeun parentah lain ka hayang abdi nampiring jelema sabenerna mah. Wa ya tarifu lisanu bisab bahu li fulanin. Lisan apaleun. Nalika dititah nyarekan jelema. Lisan apaleun. Yen manehna kudu nyarekan jelema padahal cepati hayangan. Ao madahul di ahor atapi mun jinu sejen nu muji teh lain bibir sabenerna mah. Da letah mah mung sakadar ngalaksanakeun pancen anu kagungan kahayang urang sadaya. Nalika muji lain biasa lisan, nalika migawe perbuatan nyanyarikeun hate batur dosa lain leta. Idzan faqulu hadhihi wilayatul qadiriyah minal iradah alal maqdurati minal jawarih. Tah kitu wilayah qadiriyah patadina sareng iradat jeung anu dibampukeun nu aya dina anggota badan. Lakin ida madhahabat ila man dhahaba al-qadiriyah bil iradati maka nalika diwangsulkeun ka anu maparinan kamampuan sareng iradat maksudna di ayat diwangsulkeun ka anu kagungan kamampuan sareng anu ngadama iradat wala yujadu ahadun lahu iradatun maka orang sudah tidak bisa lagi memerintah dengan keinginan atas tubuhnya itu lantaran parantos selesai fungsi sareng tugas anggota tubuh. Fakana jawariha hinatas nau goiro ma muradatillah seolah-olah dina nalika anggota badan midamel nu teu akur sareng iradat Allah bihukmin secara hukum
annaha hadiatun lil muridi anjeunna sakadar taat kana hoyong manusia teh ya wa huwa ghairu tauin takunu karihatun lidzalika bari sabenerna mah teh hayangan taat teh kapaksa gitu ka di akhirat bakal laporan sapertos kitu taf'alu awamiro sohibihi wahia karihatun si anggota tubuh teh migawe parentah dununganana padahal dirina teu pati karep teu hayang kariha fa ida man tahalat iradatuhu wajadat fursata maka dinalika dilepaskan hubungan sareng iradat ya maka dia dapat kesempatan di akhirat pikeun membuat kesaksian fatakulu mahadasa dia akan menyampaikan ngaduikeun anu terjadi wa qalu li juludihim maka maranehna nyarita ka kulit-kulit maranehanana sahidtum alaina nah maraneh berjadi saksi nu ngaberatkeun ka kuring sadaya cek renunganana teh cek awakna cek dirina nah kulit bet ngaberatkeun qalu antaqanallahu Allah maparinan kemampuan berbicara nah di akhirat mah diberi kemampuan berbicara si panangan anggota tubuh sedang sajadina alali antaqo kulasain yang setiap segala sesuatu akan bisa bicara di akhirat segala sesuatu akan bicara dan kita tidak bisa bicara kenapa apa didana geus misah ti urang apa nama tubuh na parantos dipangsiun dipisahkan ti diri urang maka teu aya hubungan kerja lagi lantaran masa kerja sudah selesai yaumaidi yawadul ladina kafaru wa asaw rasula lao tusawwau bihimul ardh maka dina poe eta jami-jami kafir sareng anu maksiat ka rasul lantaran mayunan kaberat abotna pertanggung jawab nyarita leuwih hade abdi jadi taneuh bae atuh gitu leuwih hade abdi jadi taneuh bae li anal kafiro lantaran kafir orang kafir sayaqulu bakal nyarita dina surat An-Nisa ayat 40 ya laitani kuntu turaba tibatan mayunan ka abad tanggal lolar kieu mah langkung sae abdi teh jadi taneuh bae Gusti walaupun rendah diinjak orang tapi teu kagungan beban berat pikeun mayunan tanggung jawab Allah Subhanahu wa taala ngagambarkeun gerehing hari itu akan datang dan tidak ada seorang pun yang bisa menghindar dari tanggung jawab. Sakitu anu tiasa kadibikeun mudah-mudahan urang sadaya biasa nyanak pelajaran tina sugri anu diulangkeun ku Allah Subhanahu wa taala bahwa seringkali lisan urang ucapan urang jadi tempat nyumputna kotorna hate manusia tempat nyumputna gorengna niat seseorang padahal jika di akhirat alat-alat tubuh eta akan jadi saksi bikin diri urang sadaya teu aya saurang oge nu tiasa mumpang menolak memungkiri sakecap bae yang pernah kita ucapkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparingan kakiatan ka urang sadaya ka salamina ajak pancek istiqomah dina jalan anjeunna. Bagi mudah-mudahan urang tiasa malihara kurnia Allah anu kalintang pisan alisna anu pasaparing urang sadaya mudah-mudahan tiasa bertahan sehingga nalika molang aya dina juga ajeuna dibarinan kahirupan anu edan nyata husnul khotimah amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh.